Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun kanca jago bojong. Yasana Bapak Kak Sukarna. Mari teh kanca parantos dugi ka Eyang. Eyang datang tos langkung waspaos. Kumaha masih hati abdi ayeuna? Jawab Nyisarilah bari dumareuda nyaritana teh. Ah, dugi ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Dah. Kadeng, iya namanya ku Eyang teh dua pihak kanana. Boh Nyisarilah, boh Darta. Ayeuna dengekeun ku sarerea-nya. Eyang rek marentah ka sarerea anu aya di tempat. Sanggan sarerea ngarti jeung sarerea pada taat kana parentah ti Eyang anu nyicingan ieu tempat. Luih tiheula. Darta. Anjeun sanyana mah geus ngajalankeun hiji laku lampah anu teu bener. Sabab geus mikah hayang ka awewe anu boga salaki. Sarta rek maksa mirusa kanu teu suka. Anu dina buktina mah geus ngaleuwihan ti martabat sato. Dah, eta teh goreng, Darta, goreng. Sarta ku Eyang dilarang pisan. Jeung deui maneh teh kudu ingat. Yen teu aya deui kagorengan anu teu genah didengekeunana, tiwal ti anu maksa mirusa awewe buka salaki. Goreng eta teh Darta. Leuwih goreng batan kalakuan maneh anu goreng. Saur Ayang Mustopa bari neuteup ka Darta. Ah, serius we ya. Eta mah kalakuan abdi. Goreng-goreng ceuk batur, da ceuk abdi mah henteu. Maksa mirusa de kumaha oge, kumaha abdi we. Kagok goreng Eyang lah, kagok asong. Abdi mah rek jalan. Ku mau ge tang tu we dilampahkeun. Nya ku maksud abdi we. Nya sing saha nu ngarang-harang ka abdi? Nya eta hartosna musuh abdi. Abdi mah teu aya kahayang nu sejen deui. Iwati hayang ka sarira. Abdi teu sieun ku sawaya oge. Lamun eta jelema ngahalangan kana maksud abdi. Penek nama. Ya abdi mah moal tunduk we, buka Eyang. Ayeuna mun tema Eyang rek ngahalangan
Ayo we, ya, berang penting. Abis tadi ya, kamu layanan eyang. Lamun eyang, rek tetap halangan mah. Nyaka aja, nyaka jaba. Lamun daek ngawinkan abdi. Jawab Darta seolah-olah nantang kayang Mustafa. Ngadenge eta omongan. Eyang Mustafa ngahuleng tina bakatin kuhimeng. Heran. Jadi tetela Darta teh hese dihalangan anak. Atuh, pok anjeuna naros ka Darta anu murugul. Hayang nyaho rek didoja, sugan beunang kuna sehat. Yeah, Darta. Nanaon atuh, nu jadi kakuatan anjeun pangna murugul kitu teh. Dah, ya. Abdi mah teu perlu ku hukum-hukum agama jeung dari agama. Bila kadar ngan tilu jelema kaopat awewe. Naon anu perlu diatur ku urang? Naon artina aturan kawin jeung narak? Saha nu kudu diaturna? Yeuh, Yang. Pek hartikeun ka Eyang. Sarta pek weli nyepan. Di dieu teh kan ukur tilu lalaki. Anu kabeh oge geus aki-aki. Kan kuring sorangan anu ngora teh. Jadi kuring sorangan anu bakal mimpin ka sararea. Tah, kuring perlu ku pituduh anu karolot. Aku kudu kumaha kuring mimpin teh? Sarta kudu kumaha ngamudi ka sararea? Sabab Eyang mah geus kolot, bah. Moal bisa digunakeun. Tah, keur nu mimpin tang tu. Kudu nyanggigirkeun boyo. Lamun taya aturan mah, tang tu. Kudu nyanggigirkeun awewe. Pikeun neruskeun turunan hirupna. Nah, urang di dieu dengan saukur tapi ka bae. Moal aya anak incu urang. Tah, dasar ieu pisan anu jadi kakuatan kuring maksa murugul hayang ka nyarilah teh. Keukeur mah diudag-udag ti baheula. Ari ayeuna bisa ngahiji di anu suni. Jawab Darta nyaritana kasar pisan. Malah jeung nyebut kuring sagala rupa. Entup ti dituna mah meureun. Pedah anu bakal disanghareupan teh keur mah geus kolot. Katambah-tambah taya parabot deui. Yeah. Darta. Eta caritaan teh. Kaharti. Kaharti ku Eyang oge. Tapi Eyang yakin. Caritaan maneh teh ngan saukur nafsu. Anu didorong ku setan. Maneh geus ngabaeukeun. Kana ajaran kolot maneh. Aduh tangtu. Nitah ngajalankeun kahadean. Dah kahadean ieu anu sanyana kudu dituturkeun ku maneh teh Darta. Sanajan kolot maneh anu ngajarkeunana geus maraon. Maneh ge nyaho meureun antara hade jeung goreng. Ditimbulkeunana teh ku pada-pada manusia Darta. Dah urang kudu silih rasakeun tina soal ieu teh. Bener, di dieu taya sasaha. Tapi opat jelema oge cukup keur silih rasakeun mah. Jangan kurang kasaluyuan anu teu saluyu ulah dipaksakeun. Sebab akibatna nu maksa teh osok nimbulkeun karuksakan. Oh, contohna mah deh. Hayang ka nyarilah. Tapi nyisarilah namung. Dah. Lamun di dia dianggap taya hukum atau aturan. Atuh. Aturan rasa baik. Kumaneh jeung kusarilah teh gunakeun. Rasa nu maksa suka. Tapi rasa anu dipaksa teu suka. Jalana supaya jadi saluyu. Kahayang anu kitu teh leuwih hade. Leuwih hade singkirkeun we heula. Sabab anu beda teh ngan ukur tibogoh jeung teu bogohna. Ari tina daharna jeung lain-lainna mah pirakuh teu sarua.
Tah, anu sarwana darta. Anu ku urang kudu ditempuh teh. Kudu dicokot teh. Kudu dipake teh. Ngarah saluyu sabengketan jeroning urang di dieu teh henteu pakia-kia. Henteu silih curiga. Komo deui. Silih kakalakeun mah weh ulah. Tapi lamun maneh keukeuh hayang maksa mirusa anu teu suka. Akhirna di dieu bakal aya kajadian Rajapati. Nah, kajadian kitu, anu kumaneh dipiharap teh Darta? Lamun kajadian anu kitu kumaneh nu dipiharap? Kakuatan naon? Pikeun tarung teh, cing cing cing. Dewek hayang ngadengekeun, geus bisa naon maneh teh Darta? Coba buktikeun tah pangabisa teh. Saur Hayang Mustapa bari neuteup. Nah, ya. Teu perlu dibuktikeun ku abdi mah. Yang kajabi eta mah lamun aya nu ngahalangan sarta ngajak tarung ka abdi. Jadinya mah deuk dibuktikeun we pangarti abdi teh. Jawab Darta rada leuleuy deui ayeuna mah. Wah, jadi kitu Darta. Ayeuna mah anu bakal ngahalangan teh nyaeang pisan Darta. Sabab ieu tempat teh boga eyang. Jadi lamun maneh keukeuh peuteukeuh rek ngajalankeun tujuan kitu, nya aku eyang bakal dihalangan. Eyang teu sieun ku budak ngora anu keureuh meujehna buta tulang buta daging. Sabab nya eyang oge bareto ya geus galaman buta tulang buta daging. Eyang teu sieun ku jelema anu bisa penca. Sabab pangarti penca teh ngan ukur keur ngaruksak anu dipake ku maneh mah. Dari ilmu silat anu dipake ku eyang mah keur nyalametkeun jalma lemah ti anu sok maksa mirusa. Dah, gunana penca teh kitu. Numatak eyang mah geus ngalaman. Di mana luhurna ilmu teh? Ya, nu luhur ilmu panemu. Da eta nu resep. Tulung tinulungan, tulung kanu butuh, nalang kanu susah. Jadi segala ilmu teh keur nulungan dirina supaya bisa ikhtiar. Atau kedua, keur nulungan ka batur anu perluan ku pitulung. Dah, lamun urang geus bisa nyieun amal ka papada manusia. Tangtu urang teh bisa ibadah ka Allah anu kagungan bumi, langit, katut eusina kabeh. Iwal ka anjeuna, urang nyanyembah teh Darta. Sabab anjeuna anu ngusik malikeun urang. Anjeuna anu parantos marentahkeun ka urang sangkan ngajalankeun amal ibadah. Amal ka papada manusia. Ari ibadah ka Allah. Kulantaran eta, atuh teu perlu sieun anu bener mah. Sabab anu bener mah ngajalankeun pituduh Gusti. Ari anu salah ngajalankeun pituduh setan anu dilaknat ku Allah. Teu sieun kuring oge Darta sanajan geus aki-aki. Kuring boga kasieun teh lain kumaneh. Tapi ku kasalahan. Tah gitu tah Darta. Kade salah arti euy. Sieun teh kudu ku salah. Lain ku eyang atawa ku si lain. Cing cing cing. Kumaha? Karep anjeun ayeuna Darta. Nah teu sieun ku salah. Saur Hayang Mustapa nutup cariosanana. Engge. Darta ngaheungeu ngadenge omongan eyang teh. Karasana beureus pisan.
Menang ulang we sajongjongan mah teu ngomong. Sabab cariosan eyang teh teu beda we jeung dongengna batur. Atuh manehna ngahuleng sajongjongan mah teu ngomong. Sabab jeung pikiranana ieu eyang teh nyaan hayang nyoba ka manehanana. Kunaon darta teu ngomong. Pikeun anu hayang nyoba mah teu nanaon euy. Tapi kudu ingat, nyoba nu teu boga dosa sarua we jeung nyoba kanu kagunganana. Contohna kieu. Aya lalaki nyeuleundeuk rek nyampeurkeun ka hiji awewe. Eta lalaki teh ngomong di jero hatena teh lantaran sieun diganggu ku aki-aki. Ari ngomongna teh kieu cenah darita. Eyang-eyang podol sero. Dipurilitkeun beungna gerak ku aing. Dah, kitu omongan lalaki jago teh darita. Cing, lamun bener ilaing lalaki gerak teguh. Sahata, nugus ayat tekad kitu teh. Nyaho si laing atau henteu darita. Saur ayang Mustafa bari neuteup. Kan sadangu sadayana ngadenge eta omongan gebeg teh darta ngagebeg bari melong kanunanya manehna heraneun naha bet eyang apaleun kana geurentos hatena padahal waktu tadi mah tetela eyang teh nuju kulem tapi naha bet nyahungeun kana omongan manehna nu ukur di jero hate. Kuhentaran tengartian. Darta teh tengah jawab. Kalah kajongjon we melong neutup kayang Mustafa. Ari dina hate nama sieun. Sarta mikir jero hate. Nyaon atau hantu ayang Mustafa teh. Kana kerteng hate aing. Cek gerentes hate darta. Bari neutup kayang Mustafa. Nyatang tu bae, lamun diterapkeun mah. Kuninga kunu kagungan mah. Awas darta. Marah bisa nyaho deui. Bakal kumaha kajadianana maneh di dieu lamun ngalawan ka eyang. Saur eyang Mustafa bari imut. Atuh gebeg deui. Darta ngagebeg reuwaseun kaliwat saking. Barang kereteg hatena ku eyang dicarioskeun. Atuh manehna sieuneun sarapok we harita teh nembal sorana teh dumareuda kawas anu eleh gertak. Bah ka kumaha eyang? Lamun abdi ngalawan ka eyang. Ceuk darta bari tetep we melong. Lamun teu salah mah dua panyakit anu bakal ngahukum ka maneh teh darta. Eta panyakit teh berat na kaliwat saking moal benang di ubaran. Aduh. Panyakit naon eyang? Ceuk darta sebereun meureun. Dahatena meniratug. Panyakit anu kahiji. Maneh teh bakal teu neuleu. Ja eta lolong bonconong. Ari nu kaduana maneh teh bakal teu ngadenge lantaran panyakit torek. Sababongan teu ngadenge kana papatah ti eyang. Jeung kawas nu teu ningali. Apan sarirah teh? Teu daekeun, tapi kumaneh tetep we dipaksa. Jadi ayeuna mah pasti lamun nyekel ka sarilah. Panyakit anu dua teh harita keneh oge datang. Percaya maneh atau henteu darta? Contohna teh kumaha eyang? Ceuk darta mermir sarta neruskeun omonganana. Tapi ulah maca ka abdi nya eyang. Ya, darta. Tuh, tinggal itu nya. Tulilin tuh hurungnya. Tuh.
Ah, urang tingali. Yah, ku ayana cahaya lilin. Tapi lilin caang date lantaran poek. Jadi poek jeung caang taya watesna. Geura. Tingali ku sararea. Hayo, tingali. Saurayang Mustafa bari nepak-nepakeun deungeuna ti kajauhan. Atuh pas we lilin teh pareum. Tuh, pareum darta. Hayang poek itu, ha? Dedeulan mareh teh. Aduh, ampun ayah alim. Alim abdi teh hayang. Mangga. Di ayeuna kapayun mah abdi teh moal ngaganggu gugat ka Nyi Sarira. Jeuk darta sieuneun pisan. Atuh sarerea baru ngaheun. Harita keneh lilin teh terus we. Disarunut deui da puguh can isuk-isuk. Sanggeus dirinya caang deui mah. Disambut ku ngalobrol nepi ka isuk-isuk. Atuh Nyi Sarira teh bungaheun. Daraina mani marah mai. Kanca dangu sadayana. Hujan teraat-raat. Ngeyer. Teu aya eureuna. Matak bosen nu lumampah. Nya kitu deui den cahya. Nu harita keur tumpak beus. Maksudna marek balik. Lantaran nyusul sarilah. Tetep we teu kapanggih. Nya kitu mang poe-poe. Nguber neangan sarilah. Anu tilelep di laut. Tapi hantem. Nguber. Malah mah nyewa parahu. Tapi nu diuberna tetep teu kapanggih. Boh ragana. Sugan ngambang. Kudeun cahya teh. Di teangan. Tapi kaditu kadieungan suwung. Ku kitu teh mah matak watir. Kadeun cahya. Henteu tuang. Henteu leueut. Salirana muwuh kanyos. Sabab mun siang. Di laut teh nyewa parahu neangan. Lamun wengi di basisir den cahaya teh tapakur we. Susugana Nyi Sarira kapendak deui. Kulantaran bae nyeka paksa we. Udi usul supaya kantunkeun we heula. Mending oge dilaporkeun ka Ramana. Sugan Ramana tiasa meleng. Anu leungit. Sabab lamun hantem-hanteman mah, du leungit teu kapanggih anu neanganna ripuh. Usul Udi teh digugu, nu watak harita balik ngageuleuyeung, tarumpak beus. Ari Jayinan jeung Uje, nya kitu deui Mang Omang. Baralikna geus ti heula. Malah geus ngajanggian, yen lamun perlu bantuan teangan bae ka lamping. Sorojan berang atau peting. Tangtu dicumponan. Kitu jang jimanehna. Atuh. Den cahya ngungekan. Tanda nganuhunkeun. Sabab ari nyarita mah den cahya teh. Siga nu hoream. Den. Nanya ujan teh neuh. Ayar-ayaran bae. Ti isuk keneh. Cek Udi ngamimitian nyarita, bari ningali kaluar, tina janela beus. Nya Udi, kaos keur tiis urang mah. Jawab Den Cahya nembalan, bari ngaheruk teu daek nempo. Ah, lain keur urang bae, Den tiis mah. Keur sakumna manusa, weh. Lamun teu haneut, nya tiis. Lamun teu tiis, nya haneut. Numatak urang mah ngan ukur hayang we. Dan ngatur mah anging Allah nu kawasa.
Cek Udi ngahatean kaden Cahya, sangkan ulah ngelang layung, gering nangtung. Nah, tapi kerkuring mah, bakal tiis, nepi kabeakna umur Udi. Sabab ayana oge geus paeheun. Cek Den Cahya bari ngalengo, nempo tatangkalan di luhur gunung. Anu katempona sigala lumpatan. Atuleng, Den Cahya ulang. Sarta nyipta-nyipta nyisarilah anuker kaumbang ambing kucai laut. Ah, Den. Amun orang kiat iman mah. Wah, mokah sagala pasualan teh. Wah, burung ka. Kabuka geura ceuk abdi mah. Kajabi lamun urangna henteu iman. Nah, eta mah kalah kabeuki awut-awutan we. Kuding aku Aden, sarang sakian, ngalepat, abdi sesanggem teh atau henteu. Ngadenge omongan Udi teh, Den Cahya ngareret heula, kawas nu hayang nyaho pamadegan Udi. Nah Udi teh sedih kadunungan anu tiwas, atawa manehna suka dianggap nanaon. Sanggeus netep ka Udi, pok Den Cahya ngomong deui. Udi, ari manehnya ah kasarilah atawa henteu. Cuk Den Cahya bari melong. Ih, ai Aden, nyekan tenam bae atunya ah mah. Namung da upami teu aya nya naon atuh nu kada dipikanya ahna. Teu aya deui iwaki dua Den. Perkara anu kedah dipikanya ah teh. Jawab Udi ngajawabna gancang naker. Nah, anu dua perkara teh. Cek Den Cahya hayangin nyaho. Anu kahiji. Lantaran ni sarirah teh. Geus teu aya. Ku urang teh kudu dimumule. Ah, tujuan anaknya sarilah. Apan anjeunna teh. Teu resepeun kalalaki anu sok paksa mirusa. Anjeuna resepeun pisan ka manusia anu sok amal ibadah. Malah nya oge pan ahli amal ibadah geuning. Sarta pan kurang oge kasaksi. Anu kadua, urang teh anu mikanya ah. Ulah tepi ka poho kana diri. Ruksakna jasad sarilah. Sabab eta jasmani teh lain boga urang. Da kumargi kitu Den. Sanes gaduh urang. Janten ah teu kedah kalalemban Den. Anggur mah nyuhunkeun we kanu gaduhna. Sarta disarengan kupang doa ti urang supados nyisarilah teh. Ah ditampi iman Islamna. Tau pami kagungan pamadegan kitu mah hartina urang teh nyaah ka nyisarilah sarta urang nyaah ka diri urang sorangan anu akhirna urang teh salamet teu kabawa ku sakaba-kaba sarta atuh areng sarilah salamet kapangkuan anu kagunganna sanes salamet sarere ya tah pami kitu mah Den. Ceuk Udi bari melong. Nya Udi, lamun maot mah kuring oge teu nanaon. Tapi kumaha euy, da ieu mah pan teu puguh. Disebut maot taya layona, disebut hirup atuh di mana ayana. Ta eta nu ngarudetkeun kan hate teh. Jadi kuring mah keukeuh we. Hayang ikhtiar sangkan kapangih layona lamun maot taya mah. Cenah lamun hirup keneh, aya di mana atuh? Nah aya di dasar laut atawa di mana? Garah urang puguh pikiranna. Sok sanajan tara aya nu hirup nu kabawa ku laut. Tapi pan ari layona mah kudu we ngambang. Ceuk Den Cahya bari ngalimba nyarita kitu teh. Atuh jep jarempe deui henteu aya nu nyarita
sabab harita kaganggu ku kendaraan diadu. Atuh, bus majuna laun kapegat kuno tabrakan. Malah cenah mawa korban harita kareh ge maot. Atuh asa di jalanan, pok we udi ngomong deui. Tah, Den. Rupi-rupi geuningnya anu maot teh. Aya nu maot. Ah, diadu jeung mobil. Aya nu maot kabeuleum tapi karenghek. Aya nu maot ditajong jeung aya nu maot di imah. Malah ditilaman ku kasur anu empuk. Tapi nya kabeh oge, insyaallah we maot. Jasadna mah bakal jadi taneuh deui. Tak itu kabehanana oge painten den maot. Nu maot mah bakal jadi taneuh deui. Ceuk udi bari tutunjuk kanu keur diangkat karena mobil di rumah sakit. Nya udi, jawab Den Cahya. Cipanona nyelalangkrung. Delila geus maju deui. Beki lila beki jauh, tungtungna harita teh geus nepi. Malah Den Cahya jeung Udi harita geus tarurun. Terus maruru ka imahna. Ngan Den Cahya ka kamarna. Ari Udi ka tukang, maksudna mah hayang kacai. Kaparengan teh. Aya ramana nuju di masjid. Barang sup ka jero imah. Terus we Den Cahya mah ka kamar. Ari sup, ari gokwe amprok. Di jero kamar teh aya istri nuju ebog. Den Cahya teh diteuteup semu anu heran pisan. Sarta itu oge kitu sarua pada-pada neuteup. Nu asup tegeunah anu di jero hariwang. Malah manehna ge kitu bari melong teh mikir. Asa-asa geus panggih. Ngan duka teuing di mana. Den Cahya ge pohoeun. Ya kitu deui Patimah. Harita manehna kerung. Sabab asa geus papanggih jeung pameget anu ngadeg dina lawang kamar. Atuh, duhanana bingung, teu paruguh pepikiran. Tapi kulantaran lalaki, sanajan keur nguyung oge, teu burung waneunanya. Den Cahya maksakeun maneh, naros. Punten dupi salira teh saha? Sareng anu ti mana? Iraha sumping ka dieu? Ceuk Den Cahya teu ngabejakeun yen eta teh kamar manehna. Abdi teh eta pun Patimah. Jawab Nyi Patimah mani bareureum. Sabab kakara harita manehna ngarasa seber ditaros ku pameget teh. Jeung hatena make ruyere siga nu teu puguh rasa. Oh, salira teh Nyi Patimah. Sareng saha angkat ka dieu? Ceuk Den Cahya meni ngaleper. Mung duaan we. Jawab Nyi Patimah samar koleseh sarta hatena dag digdug. Sabab manehna ingeteun kana dongeng Haji Abdullah yen putarana teh pamegat nuju milari istrina. Sareng tuang raka paintennya. Nuju angkat ka mana tuang raka teh? Sani sareng pun lanceuk. Margi adi mah teh garuh saki. Duan so teh, iya we sareng pun anak. Oh, sareng tuang putra. Atuh sararandaan atuhnya ayeuna teh. Hawatos teuing. Iraha dipirakna? Teu menit teu hawatosan nya. Ramana murangkalih teh. Sumuhun. Ieu mah nasib abdi we rupina mah. Kedah dinya nyeri. Namung sabios datos kitu ka hoyongna. Dupi. Engkang teh saha. Ceuk Nyi Patimah bari imut. Tapi cepil nama, eceuy, duka kunaon. Engkang pun Cahya anu nyerbat teh. Jawab Den Cahya bari mesem. Tapi teu kanyahoan, jurucud we, Cipanona ngalembereh.
Oh, putra Mama Haji Abdullah, Kang Teh. Kunaon bet nangis? Pindah abdi aja di kamar iya, pancennya. Cek Nyipati mah ngahulang. Bet ngadak-ngadak, make ayah riwatir segala rupa. Kaden cahaya teh. Sanes, mah gak weteraskin. Nujuk ngulemkan murangkali mah. Kang mah, kasuat baik. Rumah Cipanon teh. Tada teing, bunga na. Lamun ninggal bojo engkang nuju kitu. Mangka-mangka nuju bobot anjeuna teh. Jawab Den Cahya, beri terus we ngaleos dirinya. Gek calik dina korsi di tengah imah. Nyipati mah ngahuleng. Manehna teu weleh mikir. Nginget-nginget ka Den Cahya, kuasa geus papanggih. Ngan manehna poho deui. Tepi kanya kelantarang, nginget-nginget ka Den Cahya. Berangras manehna inget tepikeun kangareng hapranjung siga nu bungah pisan sabab sanggeusna budak lesot nyusu gancang we manehna kaluar nyampeurkeun deui ka Den Cahya bari pok nyarita kieu. Antosan heula sekedapnya Kang, abdi bade nyucian heula cai moal buahan haang Kang teh nya. Ceuk Nyipati mah bari terus ka tukang sarta singer naker nyadiakeun leuteuna da teh ngan sajorelat harita teh geus datang deui bari mawa cai enteh. Mangga tung Kang pilihan naang kan antos anu sakedap pala cai kopi mah teu acan ngagolak. Teuk Nyipati mah bari ge ke manehna ge diuk nyang hareupan ka Den Cahya. Sajroning pahareup-hareup duarana ngaharuleng duka malikiran naon. Teu aya anu nyarita. Tapi bubuhan lalaki Den Cahya ngilehan maneh. Terus anjeuna tumaros. Dupi urang teh asa kantos papendaknya. Namung dangkang mah hilap deui ieu teh. Asa nemean, asa tos lami patepang teh. Ceuk Den Cahya bari neuteup. Laras engkang. Emutan abdi mah waktu engkang hagentraan bari lompat teh panginten. Waktu kasamaran sanes. Jawab Nyipati mah bari tungkul. La ilaha illallah. Laras nyai, laras. Ceuk Den Cahya bari mesem. Sarta pok neruskeun omongan anak. Duh, laras nyai. Harita teh engkang nuju milari pun bojo anu dipaling. Mani teu emut. Abong Kang nuju bingung. Padahal mapan enggal keneh nya, Nyai. Laras Kang. Rupina mah dikedahkeun ku Gusti Nu Maha Suci urang teh kedah patepang deui di dieu. Namun kumaha itu angra itu teu kapendang Kang. Ceuk Nyipati mah nyalenggorkeun omongan anak. Dah, nyata Nyai engkang teh kalintang nalangsana. Margi pun bojo teh kapendak engkang nuju tumpak parahu sareng anu nyandakna. Duka bade kamana maranena teh. Da anu nyandakna teh darta sareng Mbah Sidik. Jalmi anu kausap setan. Teu weuheun bangsat nya Nyai. Batur mah upami maling teh tedaeun sareng jualeun nah muning atawa domba tapi nah ari si Darta jeung Mbah Sidik telenges manehna teh Nyai meuni tega maling pamajikan batur anu keur kakandungan. Nyeri engkang teh Nyai karaos hate engkang teh perih alahbatan maut hinis. Komo barang dongkap nembe ka dieu akang teh kasuat-suat. Barang ninggal Nyai aya di kamar. Rasue engkang teh emut ka pun bojo anu sering kapergo nuju ngagoler. Kasuat-suat engkang teh Nyai pangna tadi reumah Cipanon teh. Daraosan ku engkang mah.
maut napun bojo tilalep di laut teh langkung ti maut biasa. Tada teuing we jejeritanana sarta sasambatna Kangkang. Duh teuingan basidik kawas lain kolot we. Ceuk den cahya bari ngaruk sarta cipanona nyalangkrung. Ngadenge kecap den cahya kitu. Atuh. Nyi Patimah teh watir. Manehna milungah las. Kabawa sedih. Cipanon ngaruncelang. Ku den cahya katingali. Atuh den cahya heraneun. Sarta pok anjeunna naros. Nyai, kunaon siga nu nangis? Ceuk den cahya bari neuteup. Kang. Kesedih diri engkang teh ka kuping ku abdi mah. Keras teu pating sareset. Abdi teh ngiring nalangsa, malah giring nyeri peurih. Tara teuing rudetna geureuh engkang di ditu. Waktos dicanak habur ku pamegat anu deuleka. Meureun anyar teh nangis. Ngagukuk. Nah, abdi teh ngarasa nyelu. Anjeunna teh make tilalep. Anjeunna teh make tilalep. Kabantun ku omah ka laut. Upami anjeunna hirup tangtos, nyaheun ka abdi. Ngopo mun tangan abdi da puguh papada istri. Piraha ku henteu nyaheun ngampihan kana sangsara. Namu ari ayeuna mah abdi oge janten bingung, baheurin anu prihatin. Mari anu saektosna mah abdi teh istri kalantar. Geger hobareya pisan. Nyaos ka ditu ngahero. Nyaos ka dieu celenge. Teh nu narik teh nu nakon. Sadaya nage ngapilainkeun. Mahluk kana sangsara mah. Teh nu mirosea. Mari mah disampeurkeun oge sigana teh sarieuneun. Iwah ti tuang Rama anu nyaahan ka abdi teh. Anjeunna kersa ampihan. Mari mah kersa ngalandongan kapun anah kan udur. Mah hidup ka saena. Ku kersana tuang Rama. Atu abdi teh katarik hate. Hoyong malas ka sayanana. Nanging malas ku harta ti mana. Maharti da bodoh. Atu bari ku tanaga we sanos kumaha oge moal burung rek ngaula. Malah pangna abdi di kamar eta teh ka hoyong tuang Rama. Sanes abdi kirang sopan. Ampun parahalun teuing. Abdi mah moal kumawantun. Munghak campelak Kangkang. Kumawani kirang sopan. Nanging sanajan abdi nolak tuang Rama mah keukeuh we abdi teh kedah di dinya. Gampil cenah upami engkang tos sumping deui mah ka dieu. Tah ayeuna engkang parantos sumping. Abdi teh bade ngali. Sawis di tengah bumi we. Malih sanoh di dapur ge abdi mah. Sukalilah pisan. Ku diangkeunana oge abdi teh tos kalintang bingahna. Engkang. Hapunten abdi wirahna. Wirahna tos kumawantun. Ceuk Nyi Patimah bari ngaruk. Sanajan den cahya teh keur nguyung. Ari ngadenge Patimah mah manehna teh jadi rada marah mae. Terus we ngawaler suantena laun pisan. Ku kitu teh apa pantes. Margi sabab keur sedih kingkin. Untung tiasa nyarios oge. Da tadi mah jempewe. Kaudi henteu madep ngobrolna teh. Siga hoream. Tapi ari jeung Patimah mah ngadak-ngadak daek ngobrol. Sanajan ngomong nak laun. Tapi raraena marah mai henteu nguyung cara tadi. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto.
Yuhanca, urang lajeng kendei. Moga urang aya dina kesehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun Kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.